Barudak teh kamarana nya urang ah pasar kieu aing ah. Keur mah baju euweuh, sendal euweuh dirampas amang-amang nu kamari loba kumisan. Jiga gantar di amang-amang teh serem. Geus kurang dibikeun bajuna. Barudak teh kabantuan urang pisan. Kalabur weh. Maaf ya. Eh, si Serepet kemana sih? Pasal teuningan eh. Ting pas kamari mah ku amang-amang disandra, diontrog aing kamari ku amang-amang pada anu pas aing ngurak teh nya. Oh. Aing aya ngurak ngala tutut. Oh. Diontrog ku amang-amang datang anu boga kicik cenah. Sawana aja kalaliakan. Beunang teh si botak gigi. Pantesan tuh jadi tara ningali kurang. Oh, ting ka mana budak teh? Le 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 le. Nah, itu botak-botak herang gitu. Duh juga baso euy. Botak cuang kita ya. Mbak tembok anak. Oh, spasia eta mah. Ya. Turunan nah. Cek si tilang lanjut. Ye, nyentuh tuh. Paeng bro naik. Ayo bro, turun bro. Botak! Eta sia. Sugan teh aing buang, ngarap-ngarap ta tadi murag buah. Hek teh Ai cicing luhur saung. Hek teh kimia monyet. Bat uh. Mana di mana urang teh teangan tadi? Aing geus tuh jeung tata. Tingali tuh gara-gara maraneh baju orang areuweuh cokotan kamu ngamang nu boga kicik teh. Urang jadi pakai baju kieu, sendal areuweuh coba ge. Nyata satu sih cicing wae aing jeung barudak lalumpat ari sia cicing aja dong. Aing menuju aing lumpat barengan moal ieu sia taranyang ku amang-amang. Geus lah, ayeuna mah urang panganengankeun baju weh. Urang teh keur subuh kikieuan, jiga kunyuk. Geus naon panganengankeun? Geus gampang soal baju mah. Ke kau neangan lah baju daster. Geus enak aing mah bikin lah. Minuman ke warung, Bro. Eta sia, dulu tuh aing kikieuan teu make baju teu meuli minuman. Era meureun. Geus lah bayar tuh kata ke era, beungeut sia mah jiga kaleng kongguan kitu, da kanal geus kanal sia mah. Geus mana duitna ayeuna mah? Aing beulikeun lah ngomong wae. Era-era ge kembali dikeun. Balik dulu ngeunah si sopan lain kanan. Buat kokrobet oge geuleuh. Tah balikeun tah hiji mah. Hiji urang mana? Hiji duaan. Geus lah. Bola teh lah aing minum. Ih, itu naon, San? Mana? Itu goblok tuh, tuh. Ih, tuyul, tuyul. Apian duit sia. Ah, geus, geus, geus. Aman. Eh, sia tuyul lain. Lain, Mang. Eh, kalem, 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 kalem. Cing deui urang paling heula. Buat botak kieu. Ai maneh nah teu make baju. Dicokot amang-amang pas keur kamari. Amang saha? Anu teuing da di sawah bogaan kicik. Urang teh dibukakeun bajuna, bukakeun sendalna. Terus saya menarik naon ka dieu? Meuli nginum. Yo, Lila sia teh mau beli hiji oge. Udah tadi ge itu ditanyaan lah ku amang-amang, teuing beungeut ngadal bak kumisan. Sekolot ya, anu bisa baplak. Sekolot teh. Jeung nu begeng jangkung juga amang-amang kamari gantar. Oh si eta beli si ceking sih sama. Oh. Ya siapa sih tuyul bongana. Hirup teh asa eueuh kemajuan wae nya. Ya kieu jeung kieu. Ya si bule itu banyak. Itu masih bule. Mawa tuyul budak teh. Bisa aja. Botak gitu euy, itu mah mawa tuyul. Musrik aja. Musrik budak teh. Sirah repot haram gitu anjir. Ayo yuk. Woi. Hei, Kenapa main di dia? Cicing nanti. Sia keur nyembahnya. Nyembah tuyul di dieu. Sia Eta sia ngomong musyrik tong ieu kos saha kitu. ieu? Ieu teh si serepetnya deuleu tah. Ari sia kunaon? Lu kunaon? Aduh pas kamari teh diganggu ku aing di sawah. Ku amang-amang itu disandra, baju dilaas, cenah sendal eueuh. Cokot herang gitu, siga onde-onde. Justru eta aing aneh kieu. Sakitu nya. Yo, Heeh. tadi dia mah juga tuyul. Oh, Lebih gila baru ngomong si eta cenah si ceking, si kolot juga tuyul cenah pas ka warung teh. Teuing naon tuh make baju gitu. Sugan aing teh keur nyembah tuyul di dieu le. Henteu ieu batur si ieu si botak karunya. Geus, nama daripada cara cing di dieu. Ngadagoan teu pararuguh ngadaon elap naon di dieu sele. Naon da dari upaya siga nungguan angkot. Mangkat jeung urang euna mah ka ditu tuh. Ya, tak ka ditu. Ulin itu. Ayo weh nuturkeun urang mah. Bang Emok, tila. Itu. Ayo, Ayo. temu rumput wae lah. Eh, kalau anak Ari lamun ulin urang kayak rawan eta make baju. Urang kunaon? Urang kunaon? Moal. Tuh. Ya kala ka. Pasan Nah, asa heeh, mau baju? Mau baju gitu nya. Ieu ieu mau jahe heeh. Tak aya. Pinjemkeun, pinjemkeun. Kade urut kurap sih doang ah. Tak. Naon? Di kamar itu kumakeun ku itu teh. Tuh. Hampura heuh, kamar aing si bul ninggalkeun teh. Pura-pura. Teu ngambek atuh. Undung. Undung mah masih gajangkrik burung. Kimia monyet. Iya, kimia monyet mah. Tuh sama Alina. Ngulang wae juga kimia monyet. Harus sing lah. Kasih bedegong euy. Bisa sih tadi budak tadi. Bedegong monyet motorna. Tuh apa anjir? Bebel asal aing alungkeun hiji budak teh. Di kemanakeun sih? Babetkeun mah papanggih dagor nu ku gas LPG da berkilo kiloin. Ngebledug meureun. Bae ah. Serepet, kalem le, sama budak tadi mah kurang uruskeun jeung Mang Ewok. Heuh, Kalem we eta mah. Geus sebelum maneh wetak lah. Heuh, kalem. Sendal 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 cokot dulu. Heuh, aing mah jelema eta yang maehan. Pet, sia kumaha diuruskeun itu budak. Kurang itu mikir, puguh kalem pikirkeun lah ya. Iya, sia mah. Pemikir botak Oh, mah. oh. Yang geus, emang kamu balik di urang cegat. Kenapa tuh orang keureut? Heeh, kilo bisa jual ya. Es duitna. Ah, naon sih teh gararandeng wae aing molor. Ari maneh ka mana? Hungkul. Kita dia motor lewat ngegerung-gerung oge. Saha sih? Teu apa, don sare wae atuh, sare mah di imah. Ah. Juga tibra biar budak teh. Kedan geng ah. Jus ah kamu. Bu Edun teh Bu Edun, kalau ka sare di dieu. Tuh non, pas sendal teh lila-lila teuing nya. Ngopi heula teh di warung. Pasar lila tuh. Nya heueuh teh guru gosu teuing. Hirup aku dulu mah ngopi apa teh lieur. Ada emang mana emang lieur hirup mah. Beungeut seuseuh. Geus. Pet, baju tadi sih ieu tah. Yo geuning eta na ge. Heueuh juga aya kamarangan kitu teh tadi sarua. Sarua eta mah tadi sih ada baturna. Rek kumahakeun ya? Pamarang teh nu ditangkal tau ge lain. Rawak lah. Kenapa teh buntungan wae? Heeh, duruk. Ada direk di eksekusi. Eksekusi lah. Kalem heula atuh. Naon maksudna main gesek-gesek wae eksekusi eksekusi. Aing udang molor kieu. Main eksekusi wae budak mana tadi make baju naon? Aing udang molor, dieksekusi. Geus we, enak mah maneh geura mangkat lah daripada diletak begitu maneh ke urang mangkat. Letak. Heeh. Sudina geus anjing. Eh sini keur mau satu sok. Mangkat ah. Mangkat mangkat. Aing mah. Taruh truk panon aing. Serepet, le. Enak mah barudak, urang rek balik lah heuh. Rek naon? Mandi, rek Yo, mingguan peduli ya. Heuh, balik lah. Teu butuh maneh. Geus teu butuh mah. Budak. Oi, budak. Oi. Eh, tuh, itu tuh. Ka dieu. Teh naon? Ka dieu. Tadi Eh, nya cek urang naon di dieu mah tiis, di batan di ditu. Panas. Nya tele. Lumayan lah sakieu mah. Mood aing ngapung euy. Gara-gara budak tadi nu ngageber-geber. Ting urang mah rieut maraneh teh ngaromongkeun naon sih? Gerang gerung gerang gerung. Teh tadi urang teh nyaho naon ulang-uleng. Teh nyaho aing naon sih? Ya. Naon? Ulin teh tong sare wae. Tunduh atuh aing ngaronda peuting. Tapi jam 2 subuh. Naon? Si Amang eta kunaon si Amang eta? Mang, tanya tuh. Naon? Mang kunaon atuh cicing wae ulang-ulang juga bangke. Teuing lah, udah bergairah we nama euy, lalesu. Dak. Ulin ah, sepi cicing wae mah. Dak. Akal di waro aing ngomong. Oh. Naon? Si bule ieu. Oh, nya budak teh tuh. Mana? Itu mana? Ai mana bule sireum. Ka mana sih teh bule? Eh, ka mana? Ah, aing teh tadi ngomong ke waro. Geus bantu ah. Dak dak dak. Naon? Bule bunuh diri. Mana? Itu. Wah, balik. Wah, gua bunuh. Wah, dak dak dak. Bunuh, dak. Mana? Ya, Jang. Eh, lah, turun lah. Tong bunuh diri ya. Turun, turun, yoi. Turun, turun, turun. Duh, jabu jana. Siapa le musing we barudak aing keur sarape di ditu ah. Oh, mantap. Oh, mah serba salah dibanding serba salah urang mah geus. Cenah mah seret mah seret. Ayo ulang geus seret lah. Aing mana ah? Seret, bro. Seret, hei. Eh, si bule. Alungkeun, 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 alungkeun.